bidang persalahan. Aya geulis, aya geus alat kana geulisna, aya bibir kudu beureum, aya listrik di sakaran ku milih. Bae beureum kumaha, aya geus bias. Geuning ka tatap bos. Mah geura nyanu, tah biasna. Mah geura masak, tah pasak geunangna. Mah geura dandan, tah alat dandanna. Raos ibu lamun geus sareng kitu. Moal barang penta, ibu udah salah ngarti. Kita nyamu, oh beas. Kalau ngedong dan kita maksa, oh pas aku nana arek kursi. Kita dandang, mau didikun sama-sama kabung. Aja orang yang bedak selipu haci. Waduh, udah di jaman keluarin. Ayo sare, ayam jamu sengit. Ayo didikun, sabun ganu. Dikegepan dan saya jam rumah garun. Tetep pak, bapak lalapan hirup di jalur komuna Aramisa. Lalaki adalah pemimpin. Karena pemimpin kudu bener-bener tanggung jawab. Kudu jadi pemajikan. Dulur, kudu akur aja. Dulur. Nah, dek gitu, urang tejeng dulur. Bapak ibu penghargaan kuring, dek kuring jauh, kici mau. Bapak mau, kuring mau datang, dek mau, dek mau, dek tiba kem. Tapi ustad nu deket, bapak mau, ustad eta nu bakal nak lilkeun, ustad eta nu mula sarak, ustad eta nu moehat, ustad eta anu ningawe. Mata hargaan mah nu deket, lain nu jauh. Jadi kalau ustad jauh penghargaan, lain nu deket, diledek, sekejauh. Ibu ustaz, ustaz kukut deh, buat jangan pernah me ustaz. Ya, kuring mah datang ke dia ke jauh, di Cimaung datang ke dia ke datang ke dia. Terus sekarang kuring diulung, tapi ustaz udah deket, bayangkan pak, berjuang nabi beakan, mata pun disebut Al-Mukarom, pak Ampura, lain kuring, tak Al-Mukarom apa bapak-bapak. Bapak ustaz waya di dia, ya tak Al-Mukarom, pada Al-Mukarom mah, numere, lain nudi bere. Ari Adi posisi ayeuna di dereng mere. Oke, we Al Mukarom. Wow, mau jadi Al Mukarom pe. Pak Kades. Ayeuna posisi nu mere nya. Berarti Pak Kades Al Mukarom. Reng-reng anu dipengker, iya para pengusaha di Jakarta. Iya Al Mukarom dan nu mere lain nu di. Jadi kuring lain Al Mukarom. Betul mahanya disebut Al-Mukarram kurang mempung akkop ya merek tegelar Al-Mukarram ya pek nah Al-Mukarram mah nu merek lain nu dibeh kenapa ustaz dia merek ilmu ilmu kurang dia gelogi alus batan kuring ilmu kurang dia gelogi hebat batan kuring asli tak kan kata rekun makan viral bahkan judul gak yang mulum ustaz tidak bener ya. Padahal ilmu mah ayah di bapak-bapak lebih dikuri. Kata, peka bapak Al-Mukarram. Yang mulia luhur, Al-Mukarram mumpul. Sebab belum kuring jadi Al-Mukarram, siun di bentak uduna. Atau saya Al-Mukarram, aku bapak-bapak nyangatin. Kedua, sah Al-Mukarram, iya, dan hadir. Itu hadir ke Al-Mukarram, yang mulia. Kamu lo menanya Bapak Ustaz Kiai aja gak hadir di tempat itulah Al-Mukarram yang paling keren. Nah, ngarep Ustaz Marada Hekse lamun narima ilmu batur dan dirina geus boga tapi lamun kurang geus bisa narima ilmu batur dialah Al-Mukarram sejati. Asli Al-Mukarram Al-Mukarram sehingga bubar gedekan bubar pasti Ustaz Yanam berkompor. Karena bus, ibu ayam sehat, ayam banyak umur, ayam milik anger, ayamnya maksud milik anger teh milik cicing nak awak ibu gitu, ayam pemborong teka jual gelang teka jual genggeng terkalah nama ayam kaciri karena itu tapi karena naon dan normal. Syaratnya hiji pak, harta bapak bakal tetap na awak bapak, harta bapak bakal tetap na awak bapak, harta keluarga.
puring, bakal tetap dawa puring. Bahkan Allah mekere harta jeung karunia nanti neta harta. Lamun loba jalma nu kabantuan, loba jalma nu kabelaan, jadi harta urang tetap di urang, aya doa batu nu katulungan ku urang. Hayang ibu harta tetap nawa urang. Peangan jelema nu buka utang pamayarkeun. Oh, jadi ibu teh abdi pisan jeung geus sumatan gitu. Teangan budak yatim gunukeun, bere santunan, bere dituna santunan setahun sakali, bere dieuna sapalakeun sing nepi ka luhur, sabab budak yatim eueuh panyalindungan. Lamun ibu boga anak, anak urang dihina batur, ibu jadi perisai, anak urang dilek batur, ibu jadi pembela. Tapi nalika anak yatim bere dituna piatu, saha anu deuk melaan lamun lain antara urang jeung urang nya tanah kaum muslimin jeung muslimat sakabehanna. Bener. Gerak teangan, yatim jeung piatu, sakolakeun SMP na, sakolakeun SMA na, bari ditulah pesantren na, maka bapa diangkat ku Allah jalma nu pangmulya-mulya na. Maha jeung Nabi jalma nu nya ka budak yatim ibarat curug jeung jejangkung jaga yaumil akhir. Teu kita kumaha? Pepulihan atau sholat lunyi khusuna, pepulihan pengajian kalau kodoki serina, pepulihan maca Quran kurang pake sena, pepulihan kemakti jarang langkana, atau etale abudak yatim sing gede kanya anna, susuganan amal eta bisa nulungan kasat abekna. Paling lapor mata hajun te, duham te, sholat berang betok, karena Quran berboro, karena hadis te, yatim ngadun diledek, wah apaan juri, bener ya? Udah kia alhamdulillah pak ya. Atos pesan tuh namanya Atos obade wangi ya berenyi berenyi tadi berenyi tuh ibu ayam sehat mau bapak hari ya 1 juta keluarkan 25 ribu letik pak tapi 25 gede luar biasa 25 ribu tidak 1 juta nyalamatkan 875 875 dahar ku anak soleh 875 dahar ku ibu jadi bager 875 katuang ku bapak jaga kecil sehat nah 25 gede keluarkan tapi namun 25 cantik keluarkan jadi virus penyakit ke angka 875 katuang ku anak nabadung katuang ku pemajikan lo pengalawan katuang ku urang jadi penyakit 10 tahun terkeluar dari 1.25 rumah sakit mana aku bakal dianyangan sebab Allah dan memus dosa aku perkara eta well matap sindarae panas pada covid ini well tuh dua hayang banyak umur kaciri hayang banyak umur bener pak hayang banyak umur bapak lalajuan zaman Nabi Musa aja lemas sangsara malarat rosak datang penting bingung sare datang berang bingung dahar sasangsara sangsara nak berang dia tu pernah bingung datang penting heh mau di mana we berang datang berdatang berang bingung dahar te maha lo padahal tapi ia mas saking sangsara penting bingung sare berang bingung berang dahar saking ku te boga naon naon datang ke Nabi Musa, Musa kaulah teh umat anjeun tidak boleh diantep wae. Kalau kaulah geus bingung, dihina batur geus bingung, dihina batur geus bingung, di ledek batur, kaulah sangsara malah rosa. Lamun sare di buruan batur dihudangkeun ku ditinyu ku cai tiis. Lamun kuring aya leuleungeun batur kuring anu katuding, nyeri Musa jadi jelema nu sangsara. Cing doakeun kuring hayang beunghar. Nabi Musa nya ngeluh, ya Allah, beunghargeun si Fulan. Cek Allah ke ya Musa, tongsok ngeluhihan karena takdir kami, sabenerna si Fulan teh, lamun beunghar bakal maot, lamun sangsara bakal panjang umur. Nah iya pilihan dari ibu ibu bapak, dan beunghar isuk maot, dan sangsara panjang umur, maka. Bada yang pilih mana aja? Kedong si gerong, mobil mewah sama lega, kan isuk koin. Sangsara kan panjang umur, maka. Bada yang mana ya? Iya jalma nyarita ka Nabi Musa Musa kaula makan baik hayang alaman sapoe beunghar bae isuk deut maot ge saking ku jengkel di rusangsara diledek batur di kita batur bae Musa kaula mah isuk deut beung isa aya na beunghar isuk maot ge bae akhirna cek Allah ya Musa modalan atuh di modalan baku doma setahun dua tahun tilu tahun opat tahun jadi cigedong setahun dua tahun boga pakaryawan setahun dua tahun nakor sawah setahun teu beung teu maot-maot 40 tahun teu maot tapi ka protes kana di Musa ya Musa anjeun teh nabi lain nabi naha naha di anjeun jeung anjeun kuring beunghar bakal maot geuning ieu beunghar teu maot maot nabi kana lagi kana di maot teh coba lamun bapa boga perjanjian jeung malaikat
Cik malaikat mani benghar isi maut, ternyata bapak benghar itu maut-maut. Cik bapak, alhamdulillah Allah pohon. Udah kaya Allah pohon. Bapak udah ditelepon. Iya mau ditagi. Gusti iraha kaulah dan dimautkan. Gening kaulah itu maut-maut. Tapi Musa nak ulang, ya Allah kunaun jadi mautkan. Cik Allah bahasa na, Musa dan dimautkan kumahaku kami. Takdir dirobak kunyurujudna cai panun yatim. Takdir na dirobak kunyurujudna cai panun miskin. Unga beringat doa si miskin ujian si yatim. Panjangkan umur na parat dan milik na. Mata harta na bagi loba umur na bagi panjang. Ayah doa batur anu tengah beting ngelahan kawa kurang. Weh. Bayang umur kerasaan sekurang kaya batur no butuh derek kata gitu ustad ayah bayang umur tadi kan amplok embung oke wadid itu udah nyen bayang umur serangan di Cimau abdi manyen lahan wadid dia disini dia budak yatim keluarga miskin ayang sekolah sok ikan ke abdi mual burung di sekolah ke asli demi Allah ngangkuring nanya kades tersamuk gitu. Nah hanya pengusaha tersamuk pake yang diseret ke kaci mau itu kurang dia gelap ini kan lebih kok ke itu sana ya amit amit dimana ya ustaz diatur ke jamaah. Ini jam 11, kita tangan jam 3. Cik ibu, sore kan tinggal lewat ke imam. Coba ulang. Atau kukut ke abri dia lah. Arek mengukut abdi, arek. Kan, baru dibari di modal. Baru dikukut tamu dari marmo itu. Nanti malam tuh ibu buka hincur, ada tulis ikut. Siang di seplok tadi. Ayo saya blokun orang rehab maka ternyata tak datang Idul Fitri. Idul Fitri kembali kepada kesucian, maka jawaban ada Idul Fitri kepada kesucian. Kesuci kumaha lamun jeung kolot boga dosa, lamun kasalaki boga dosa, lamun ka tetangga boga dosa, kembalikan kepada kesucian. Maka jawaban anak jelema nu suci hatena takbiran Allahu Akbar Allah sarua gitu rame. Baru dak moral. Udah bilang moral sare. Bola apa? Atuh nada jadi enggak kecerut, Pak. Udah moral nada tinggi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Udah moral sarare abah datang. Kalau ada yang serius, ada yang serius deh, persis. Halo, kuat sama budak ora jeung kolot bagian jam 11 kasumpulakeun budak ora teh isa tapi geus jelas harus kerja sama teh naon atuh maknana eta Allahu Akbar la ilaha illallah walillahil hamd kembali kepada kesucian Allahu Akbar Allah nu maha agung jelema nu bersih hatena moal aya sombong dina hirupna pan Allahu Akbar Allah nu maha agung berarti kasombongan ulah aya tuh dua la ilaha illallah
batur, tepuku di samping batur, tepuku dipuji batur, tepuku dipuja batur. Nah, la ilaha illallah. Jadi na lantaran dijadikan, alus na lantaran dialuskan, pintar na lantaran dipinterkan. Maka jelema anu seperti itu kembali karena la ilaha illallah. Sagala rupana ge kun payakuna Gusti. Kembali kepada kesucian. Walillahil hamd. Kembali kepada bersyukur ke Allah. Segala puji hanyalah milik Allah. Maka hirup tong asaka puji. Tarawih asaka puji. Dibaca Al-Baqarah, eh, sadar di tukang kejelma teh kumaha, mau teh bakal ngingan. Alif lam mim. Kata sing tukang, wah, silakan. Yang ditempoh bisa baca Quran dari alus dari panjang Al-Baqarah di tarawih pengekor di urang di Arab kabe jelema harayang dibacakeun Quran di lubur jeung sabeting tamat tarawih yang tilu subuh jelema dae di urang mah murah tarawih yang tilu subuh bubar bari cicingkrungan jeung subuh itu kan pas ditanya mangga teu ka masjid tadi awan jadi imamna imam disarekan. Orang yang cekel pakai tato, hiling sementara aku masih di kosong, aku aing sendiri mama cak bol kesehatan tiba cak ikhlas ke kabe. Jadi ya 11 berarti lo terawe, berarti lo 11 berarti lo, oh yang 11 berarti lo, baiklah. Ayo nomor 2 kilo al ikhlas kabe, nomor 11 al kul wal wahad abun. Rokaat ke kena beren ayam anas sampo hodoi, ngarek selama lu cekel pak, ngarek selama tukang gus sampo hodoi, etan si jamah hajeng mesin lah. Nah, ada bubar tarawih yang sedang salapan anus buat pada muji sundangan kajengker. Oh, terus angka pada disana jengker, oke, tuku tato na. Bening pelebang imaman bijaksana ade, isu surah kadenya pesendu imanin imam na. Nah, angka pake ngerti karena kalau butuh jamaah na, sartos. Tak enak karena tere. Ayo tere tere ngulang, kakak tayang seri. Kita ingin kira. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Lagi beri jangan beri yang setengah ini. Nasrul Allah kami jangan kawat dinanam tarik kurun untuk berang luar. Boleh. Kuat 5 menit 20 rakaat. Ada pak. Ada. Dia tak masih tak. Tengah. Ayo nampanjang tuin. Di gengurukun. Cepat tuin. Gengurukun. Jadi di uramun si negara. Tengah. Lur. Walillahi ilham segala dia segala puji maka kagungan Gusti. Jadi urang mah naon atuh nu kudu dipuji ti urang? Ustaz Nana pasti kada mesti orok. Lain muji ya sama patal. Kemarin eta geus inungna jeung cek bapana. Ayo cek ibu nyebut goreng telu bae diurus kirain kumane. Goreng naon goreng. Maka kembali kepada kesucian Allah Bapa, langit kesombongan la ilaha illallah terbutuh pengakuan. Itu namanya kembali kepada kesucian. La ilaha illallah terbutuh pengakuan, hanya butuh diaku Allah, terbutuh diaku ku manusia. Eta tah. Not terakhir nu katelu walillahilham segala puji kagungan Gusti Allah. Jadi segala rupa aktivitas kehidupan tetap Allah tujuanana, lain manusia tujuanana. Kartos bae. Kakara disebut hidup fitri. Nggak sampai acan acan mengulang apunten para des apunten bapak MUI apunten bapak Ustad bapak Kiai pelajaran di dia dah kuring lah jalma biasa jadi ngomong biasa apa sih biasa mata bapak kuring ah biasa biasa keburu dipujukan hari awal mah. Tapi saya pun diam, nanya ke abdi, ayo mana di kemana, jangan cikkan yang dibur dengan sapoe, ayo nanti sini tindakan sini, mau beri kamar jalan kak, tiba jalan kak kemana, cinta ke Sumedang, anu kamari gini aja, cinta bapak-bapak tadi, oh cina ingat pas Sumedang, nyak, ayo kamari cina mana yang mewarang nginang, di mana, di Tasik, ayo bapak Dodo, di Garut, ayo bapak Opak, di Majalengka, ayo bapak Mangis di Subang, hari ini ke mana? Cinta ke Sumedang, bawa naon cina kira-kira tinggi. Bapak cina mana di Tasik mawarangi nang, udah oleh-oleh Tasik mawarangi nang membuka, oleh-oleh di Garut Dodol, di Cinlil Wajid, di Majalaya, Boronong, Tari, Tidi. Kardus. Kena. Oh, Pak. Orang. Ya,
diomongin itu kan teh. Iya nanya ada bisu medan naon. Tahu teh terbalik. Tahu terus. Oh tahu di kardusan terus nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.